Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sareng Abi Ajat dina tutorial ilmu nahu. Aya dina urang lanjutkeun kana pembahasan tentang isim mufrad. Tapi ditinggal dina segi bahasa itu isim mufrad teh nyaeta nya pami isim nanya puguh kalimah isim ta hartina mufrad teh nyaeta tunggalnya. Tapi pami secara istilahna nu dijelaskeun dina jurumiyah itu isim mufrad teh nyaeta setiap isim anu teu kaasup kana isim tasniyah. Teka asup kana jama, teka asup kana mulhak isim tasniyah sareng mulhak na jama, nya kitu deui teka asup kana asmaul khumsah. Jandan nya isim tasniyah isim mufrad teh nyaeta setiap isim mu'rob anu sanes bagian tina salah seji isim anu disebutan ieu. Penggunaan tina isim mufrad teh nyaeta dipake dina benda tanapi barang anu jumlahna tunggal gitu atawa loba tapi siga tunggal gitu. Dan pamek benda tapi barang jumlahna hiji mangka eta make isim mufrad dina bahasa Arab mah gitu dipakena. Tapi atawa misalkan kieu aya kalimat sanes kalimat eta barangna jumlahna loba gitu tapi najan loba siga anu tunggal gitu make eta ge sami make isim mufrad kalimatna. Tatusna tu nu kumaha tu nu loba siga tunggal itu pami tunggal mangis puguh nya tunggal hiji mah terang tapi nu loba siga tunggal nu kumaha tah. Enten kieu lah pembahasanna nya aya nu tunggal anu loba tapi siga tunggal. Tah pami nu tunggal siga ieu ieu. Ieu pan buku nya buku jumlahna hiji. Tah ieu dipamili bahasa Arabkeun make isim dhohir gitu. Nyata kitabun, tah kitabun teh isim dhohir ieu teh. Isinya isim dhohir, tah isim dhohirna isim mufrad namina. Terusna ieu sami jalmi muslim tah pami di bahasa Arabkeun nyata muslimun nya tah muslimun teh isim dhohir tah isim dhohir anu nomor kahiji nyata isim mufrad sabab naon ieu barangna ngan aya hiji. Terusna nu loba siga tunggal siga ieu tah. Ieu isim mufrad nya jamun, isim mufrad jamun tah. Ieu nunjukkeun kana naon? Ieu nunjukkeun kana musammahun ieu tah. Jamun hartina teh perkumpulan. Tapi perkumpulan mah pan sanesa urang sigah kieu gitu, tapi minimal mah tilu sigah kieu dina pilangkung gitu. Tapi sok sanajan kitu perkumpulan mah sok sanajan loba tapi disebutna hiji itu. Mata sok kaya sebuah perkumpulan, dua perkumpulan, banyak perkumpulan tah. Pami nunjukkeun kana sebuah perkumpulan, maka kalimat anu dipake na teh isim mufrad gitu. Loba anu sigah tunggal teh eta maksudna. Terus nah contoh nu kedua nak kafilatun ya kafilahnya. Nah pami kafilah maksudna naon kafilah ternyata rombongan onta nya aleutan onta tah sigah kieu yeuh. Pan aleutan onta mah lain saonta gitu tapi seueur onta na tah dengan sok sanajan kitu gitu. Tapi teh loba sigah tunggal sebab bisa disebut hiji kafilah, dua kafilah gitu. Janten bisa disebut gitu. Bisa banyak kafilah gitu tah eta nu disebut loba sigah tunggal teh. Janten pami nyebutkeun sebuah kafilah mangka nu dipakeana teh isim mufrad. Nah, terusna syarat supaya orang bisa apal mana isim mufrad, mana sanes isim mufrad. Kahiji nu urang kudu apal teh, urang kudu apal heula naon isim tasniyah jeung mulhakna heula nya. Karena isim mufrad mah lain tasniyah jeung lain mulhakna. Keduana urangnya kudu apal heula jama teh naon gitu. Da isim mufrad mah lain jama gitu. Anu kateluna kudu apal oge naon anu disebut asmaul khamsah gitu. Sami alasanna nama sabab isim mufrad sanes asmaul khamsah. Sanu kaopatna urang teh kudu nyaho dina naon dipakena isim mufrad teh itu. Nyata nu tadi tanya dipake dina barang anu jumlahna teh hiji itu tanda tunggal. Atawa nu kaduana loba barang nama itu tapi sigah tunggal itu. Sigah nu tadi kafilah sareng jamun perkumpulan sareng aleutan unta. Tah, terusna isim mufrad termasuk tina bagian tina isim dhohir. Tah, sedangkan isim dhohir hukumna mu'robnya. Urang lanjutkeun maka isim mufrad dia ngagaduan i'rob. Tah i'rob dina isim kabagi tilu pan kahijina ropa kaduana nasob katiluna jar. Tah, pami isim mufrad anu i'robna ropa maka ditungtung kalimahna teh make ciri nyata domah gitu. Harkatna teh ku domah gitu. Nah domahna make tanwin atanapi teh make tanwin sigah kieu gitu. Terus anu kaduana teh upami nasab ku fatah gitu. Tajandan ieu nu buleut ieu teh diganti ku huruf kemanya huruf nu ditungtung kalimah isim eta gitu. Tadi huruf di luhur huruf eta nu ditungtung eta dipake fatah pami nasab gitu. Nah fatahna make tanwin atawa teu make tanwin. Tadus najar, tajar maka kasroh cirina gitu. Dan di samemeh non saat
dihandapkeun eta kalimat tungtung hurufna teh make kasroh. Ta contohna kieu tu nu gampang mah. Misalkeun aya kalimat jam, jamaknya nu tadi teh naon perkumpulan teh nya. Tunggal anu loba anu siga tunggal teh pami urang lebetan amil. Ta ieu amil hadza. Hadza ieu teh pan amil anu merendah kana rupa. Mangka ku sabab pengaruh tina hadza maka kalimat jamak itu ain anu dijadi ditungtung eta make ciri ropa anu tadi naon tah nyata domah teh matap jadi domah tu jamun make tanwin tah ieu kalimat isim mufrad gitu make tanwin ketika samemehna tadi dieunan teh make alif lam gitu pami make alif lam tanwinna dipiceun pami aya tanwin entong di alif laman gitu pami aya alif laman tong make tanwin gitulah inti nama alif lam jeung tanwin ulah ngahiji gitu kudu aya salah sahijina pilih rek alif lam rek tanwin aku sabab di dia teh aya alif lam maka orang wajib make tanwin ditungtungna kitu maksudna hadza dak jamun contoh deui misalkeun lebutan ku raaitu tah raaitu ieu teh mangrupikeun amil anu marentah kana nasab kalimat anu saatosna tah kalimat saatosna di denta jamun tah mangka ieu kalimat jamun moal mungkin domah aya nama datos nasab janten naon diganti ku harkat fathah janten jam'an tah siga kieu nya jam'an terus anu katiluna nadzartu ila jam'an tah lebetanku nadzartu ila tah nadzartu ila tah ieu amilna teh ila ila teh mangrupikeun amil anu marentah kana jarna kalimat saatosna nyaeta jam'an di dina ieu mah nya tah ieu mata kieu jam'an moal jadi patah aya nama datos jadi tah jar tah jadi daun jadi kasroh mata tina jam'an jadi jam'in nah gitu nador ila jam'in tanya dan gitu contoh penerapan i'rob dina isim mufrad jadi ditinggal kumaha amilna tos ditinggal amil marentahna kana naon pami kana ropa domah kentungtungna pami kana nasab patah kentungtungna sigah tadi ta pami tema nitah kana jar sigah ila ieu maka kasroh kentungtungna tah urang latihan tah latihan ngabisan isim mufradnya ieu urang gaduh musamahu nya musamahu teh sesuatu nu boga ngaran teh tah ieu mah bentang man ngaranna teh tah pami dina bahasa arabna teh bentang nyaeta nujum nujum tah tah ieu nujum geus isim mufrad dan nujum teh nuduhkeun kana bentang nujumna hiji nya pami bentangna 2 3 4 mah sanes nujum aya deui benten deui caritana tah ieu kana nujum heula nujum lebetan amil hadza tah tadi hadza amilna amil naon amil anu nyaeta kana ropa maka i'robna ge ropanya tah pami i'robna ropa maka lapat nujum tungtungna teh dikumahkeun domah kasroh patah di domahkeun nah nujumun terusna contoh anu kaduana ieu aya gambar bumi tah pami gambar bumi nya bumina jumlahna hiji nya bumina berarti ku isim mufrad tah bahasa arabna bumi bait tah maka bait teh isim mufrad dan nuduhkeun kana hiji imah terusna ieu bumi lebetan amil roa itu nya amilna tah roa itu ieu marentah kana nasab maka i'robna teh jadi nasab apa i'robna nasab maka lapat bayat ieu tungtungna tah ieu tah doma patah kasroh di patahkeun nya tah nyaeta baitan da pami misalkeun anu naroskeun nya kunaon gitu pami ieu nujumun untuk make alif atau mim nah itu pami baitan geuning make alif nya ditambahan alif ta janteng aya karakter dina naon ngaran teh tanwin patahnya pami patah di tanwinan mangka saatos huruf anu make patah tanwin eta kudu make alif di dina gitu kajaba pami nu di tanwinan ieu teh tabuleud ta anu buleud nya ta marbutoh sareng hamzah kelah urang ngadamel di video khusus kanggo eta mah ta janten urang lanjutkeun heula weh ta ayeuna ieu gambar naon ta ieu gambar kuda nya kuda jumlahna sabariji hiji ta mangka pasti isim mufrad naon bahasa arabna nyaeta faros ta ieu faros lebetan amil maliku ta ieu maliku amilna marentah kana i'rob jar maka i'robna jar ta pami jar maka kalimat faros tungtungna ieu naon patah domah kasroh jantan kasroh jantan parosin maliku parosin hadza nujumun roh itu baitan tak itu hijidai
tah ieu gambar soca nya. Ieu soca nu jumlahna hiji lain dua tapi hiji. Tah ieu bahasa Arabna teh nyaeta ain, tah janten ain teh isim mufrad. Sebab ain teh nuduhkeun kana hiji soca, henteu kana dua soca gitu. Tah ieu ain lebetkeun kana lebetkeun kana kalbetan ku amil nadzur tu ila, tah tadinya ila nya ilan merentakeun naon ila. Ila merentakeun i'rab jar, tah mangka ain si nunna di kasrohkeun nazartu ila ainin. Tah janten sakitu bae nya ayeuna mah non pamitema anu teu kahartos nya mangga diteruskeun wae dina kolom komentar gitu nya, tapi syukur we mudah-mudahan mah kahartos itu. Hadur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi